Ka lauk. Ju naon, Mang? Ieu resep ningali lauk ieu. Ka film teu sawios? Ah, teu sawios, teu sawios. Ah, bilih janten artis teu sawios. Teu sawios atuh saya pisan atuh da simkuring teu salami teh teh ieu teh di kamera hoyong kos nu sanes atuh lebet kana TV gitu. Ah, nya. Mohon. Ieu ge ieu bari taekeun mung bilih kasetrum tong ieu tong ieu tong reuas. Mohon, mohon. Bari lebetkeun kana TV. Mangga teu sawios. Aya pemangsa denon maksudna itu Bapak. Ah, ieu ngawi ieu we ningalian lauk ngan bari ka center si Mamang. Mang, Oh, mohon, mohon, mohon. Sa saha jenengan teh? Abdi nu katelah mah welas asih. Bih. Mohon da abdi kaleresan ti lingkung sini welas asih gitu. Oh, si jimat we sugan mah. Mohon. Mang bari tumaros. Mangga. Ah, kantos uning aub. Aub. Duka atuh saterang abdi mah uning oge aub. Anu di gulaan teh di kalapaan. Oh, nya eta mah. Nyoy. Aug atuh eta ah, eta mah ge abdi ge resep ngan ieu mah aub. Aub. Aub teh A A U B nyeratna mah aub. Naon tah kinten-kinten? Hah? Aub. Satu kata. Apa? Satu, Kata dua, aub elap ah. Hah? Naon? Elap ah. Oh, aub ah elap si Mang mah. Mohon da atuh terang da kumaha atuh ngala ngawalar ge aya terang mah bilih lepat Oh, gitu. nya teu nanaon. Pasan uninga atuh abdi. Oh, abdi itu tataros justru keun we bari heureuy. Oke, Mamang Aulas Asih. Mohon atuh nuhun. Hatur nuhun. Hapunten atuh hapunten. Siap. Rampes. Jadi paruman itu. Nyali lauk ah.